Aya dua kuburan nuku urang kudu di lenyepan. Kuburan anu nyareatan sabab usik. Aya kuburan mun urang geus teu bisa usik. Aduh, oh iya, ada heran ini, yuk. Ayo, dua kuburan kumah itu ada bingung, yuk. Kuburan nuka hiji aka. Ya. Nyata, kuburan. Nah, dina diri urang, dah. Ya, ya, kuburan dina diri urang. Nyata, beteng, teh, tak hiji. Talam ngesebisa usik, kuburan anu di beuteung bumi ah gitu di beuteung taneuh tah. Alah kitu euy. Wel mun ti mana maneh euy. Ieu mah cenah, cenah, ieu mah cenah. Alah, kade di mana euy? Maneh tong sa omong-omong leuh teh. Aya bahaya bahaya aya. Hari akang. Panggung ukuran. Anu kahiji urang teu bener. Loba asupna nu teu balener halal haram. Panangkukeun anu kuburan anu aya di makam. Rek di makam umum eta mah rek di makam keluarga lamun boga. Ayeuh eta beuki-beuki wae mandi yeuh. Wawalingan eta. Di mana-mana eta boga info, di boga info. Asap suap ah. Masak suap. Hari aka. Sok weh mutan ku aka. Lamun ayeuna urang barang dahharna loba anu haram, urang tina haram kitu. Pikiranna ge haram, jadi awakna haram. Lamun awakna geus loba anu dirumpak geus cina dina beuteung, tangtuna eta awakna teh meureun awak anu bau. Awak anu loba getihna teu bersih kitu. Waduh eta euy mane wadi ngomong kitu. Nya mudah-mudahan mah ari bener mah eta omongan teh euy. Cinga tali cing saliti cing saliti euy. Yang teu informasina teh informasina bisa salah. Meureun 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 mah nya mudah-mudahan mah eta teh kuburan nu kahiji teh meureun disebut kuburan anu aya di awak urang. Eta teh kudu bisa ku urang dilenyepan sangkan urang naon anu didahar ku urang sing aya dina ridona anu Allah. Jadi rido Allahna tah kudu beunang rido Allahna teh. Tah lamun ayeuna urang ragana meureun tadi pan aya dina raga teh mah. Raga urang ayeuna geus teu usik cenah tadi, geus teu usik. Nya disebut maut saya kan bakal dikubur deui teh ge raga urang teh raga urang dikubur mah teh meureun meureun ge meureun sarua ayeuna meureun balikna ge inahilahina teh bakal bersih kitu nya bakal ditarima taku beuteung bumi teh kitu nya mudah-mudahan we anu disebut alam kuburna teh balik nak ajati mulang ka asalna teh dina kayaan ridona nu maha kawasa. Kitu meureun-meureun meureun di semang. Aduh. Saya kitu mah. Saya mah. 17 mah.